Mangga pangantena diaping kanggo ngalinggihan deui pelaminan. Hadirin sadayana anu kusim kuring dipihormat. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Acara demi acara tikawit dugi ka rengse parantos dilaksanakeun kalayan lancar teu aya halangan harungan. Kanggo pamungkas sumangga urang sami-sami ngadua kanggo dua panganten anu nembe diistrenan. Mugia latirabina sing manjing kana wancina, sing menggang kana ugana. Saur sepuh mah sing mutrik-trik rimbil sikina, ngarandah manggaranana, rendung sirungna, mayak pak cangkokanana. Atuh kulawarga anu nembe diwangun sing ngarungguduk batan dukuh, ngarandakah batan majah, ngarandekeh batan sereh. Salamina sauyunan, sarendeuk, saigel, sabobot sapihangan, sabata sarimbangan. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogat, sabagja sacilaka, lahirna tur batina. Kalian salawasna biasa nyangking lalayang panca gapura waluya. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Simkuring atas nami paduum waktu Canoli Wanci Panata Calagara pungkas catur berat hate hese kecap lek teu murat kadasar kaleuwi tengah rek nepi. Boh bilih aya luhur saur bahe carek mawur ku catur mencar ku carita tutus langkung kepanghalang au payung hibar teja bobo sapanon carang sapakan leda agung cukup lumur leda jembar panghampura wireh aya paribasa ciri sabumi cara sadesa kukituna bobot pangayon timbang tarajuna mah sumangga nyanggakin. Subhanakallahumma wa bihamdika wa asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa afu minkum wallahu muwafiqu ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.